Agama ulah jadi alat ego. Agama ulah dijadikeun alat pikeun ngagedekeun ego, ngarasa diri pangbenerna, tuluy ngahakiman sasama. Sabab agama kuduna jadi jalan pikeun ngabersihan hate, ngaraketkeun kamanusan, jeung ngagedekeun rasa welas asih. Ulah nepi ka agama jadi panghalang pikeun silih ajenan. Beda dina kayakinan lain hartina kudu beda dina kamanusan. Sing taat kana agama, tapi tetep handap asor, welas asih, jeung ngajenan ka sasama. Sabab agama sajati lain ukur dina ngaran jeung ucapan, tapi dina laku lampah anu dibarengan ku hate nu welas asih. Ulah nepi ka urang rajin nyebut Gusti, tapi poho kana kamanusan. Sabab wujud agama anu luhur teu cicing dina pengakuan atawa ngaran. Tapi nyata katembong dina kumaha urang ngamanusakeun sasama.